Bagor, maneh ningali teu ibu guru biologi nu anyar? Aduh, geulisna mah kawas artis sinetron atuh. Geulis. Aduh, cantiknya memang, Sep. Tapi mukanya tegas sekali. Macam singa betina. Aku lihat tadi senyumnya bisa bikin jantungku macam mau keluar. Euleuh, singa betina kumaha atuh, Gor? Eta mah singa alus, singa imut nya. Eh, maneh ring lebay pisan. Tapi bener, pas maneh tadi ditanya, maneh gemeteran gitu. Ai, mana bisa aku jawab, Sep. Dia bilang, "Tigor, sebutkan contoh hewan mamalia." Aku malah bilang, "Ibu." Astagfirullah, Gor. Eta mah bukannya mamalia, tapi mamah lia. Aduh, itu puguh pisan maneh mah, bisa-bisaan ngajawab gitu di kelas. Tapi serius lah, Sep. Cantik kali dia. Kalau dia suruh aku belajar sampai malam, aduh, ku jalani dengan senang hati. Buku biologi pun ku gendong kayak bantal. Aduh, Gor. Ari kuring mah da lain hayang belajar biologi wae, tapi hayang praktik praktek bareng ibu guru. Sep, kau jangan macam-macam kau. Nanti ku dengar baba kepala sekolah, bisa habis kita. Tenang we lah, Gor. Nu penting ayeuna mah urang kudu rajin ulin ke laboratorium. Saat terang, ibu guru nu geulis sok sering aya di ditu nya. Hahaha, betul kali tuh, Sep. Mulai sekarang, laboratorium biologi adalah surga dunia kita. Hahaha.